Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Bismillah, panjeluk catur pamuka carita nunga guligah dina manah, nunga guruh dina kolbu, tumaretes kana hate, tumali kana jajantung ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu, nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sumah, nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren, duduh pak sangrurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipirik ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah, hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah, sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi, Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa, nibankeun ka urang sadaya agama anu sampurna tur paripurna, nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur, nu maha ngatur dihanap miwah diluhur, mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya, suri tauladan nu tauladen, figura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru, nyatana Kangjeng Nabi Muhammad alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat, nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekal sunah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana, teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kana Maha Agung, urang menta kana Maha Kawasa, nyarande ka Gusti Murbehing Alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, hormatin simkuring, guruanen pikeun simkuring, ais pangampih, pupuhu lemur, tikawit kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD, nuran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan moal kabagi duit PBB. Anu hormaten simkuring, ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua, moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna, dina wanci nu kiwari, urang ngariung mung pulung di ieu tempat, gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja, nyatana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna, mugia pangajian sing alus pangajena. Da nu ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajen batur, mun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur, mun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur, mun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus, nyatana jalma nu bisa silih ajenan. Ibu pangaosan batur henteu keun bae. Da ieu teh ngaranna teh karek kembang. Ai kembang teh cantang tu jadi buah. Sakapeung pangajian mah unggeuk, ngarti bubar mah bisa jadi ngadon ngomongkeun anu teu datang. Kembang keuna ku burung, Pak. Matak ieu teh karek kembang. Sok aya we engang anu ngagoda.
naon eta engangna panyakit hate urang. Lamun bisa ngarasa bisa, mun alus ngarasa alus, mun pinter ngarasa pinter, mun bener ngarasa bener, mun daek ge sakapeung sok ngarasa daek. Nu akhirna eta panyakit teh matak ngabatalkeun ganjaran eujeung pahala ti Allah Rabbul Alamin. Matak hakikat hirup mah kudu bisa ngaleungitkeun diri, ngadatangkeun kahayang Allah. Ai kahayang diri mah da lamun deuk digugu moal aya tamatna. Ima hiji hayang dua, sawah sahektar hayang dua hektar, mobil hiji hayang dua, ieu teh ngaran kahayang. Maka bakal hirup kena ku panganggeusan maot ngaranna, matak jelema tungtung kahayang nyatana maot. Matak meungeus urang matong loba teuing kahayang, sabab Allah geus ngajamin pangabutuh hirup manusa. Ibu butuh ku tuangeun, unggal dinten ibu tuang. Ibu butuh ku angeun, unggal dinten ibu nganggo. Tapi bab kahayang, hayang ibu boga mobil, bisa nyetiran, boga keur bensin, paingan Allah teu mere, Pak. Da Allah maha uninga kana pangabutuh satiap manusia. Matak lalakon kahirupan satiap jelema pasti bakal beda. Da ingaran-ngaran kahirupan masuk ayeuna tukang macul ngebedug ngarana duitna ukur 50 ribu tapi mahi. Nah pejabat di luhur gajihna gede tapi ngabangsat, berarti eueuh kacukupan dina hirupna. Matak nu kudu ku urang diteangan teh lain gede jumlah tapi cukup nalika Allah barang bere, cukupna didinya iwati hiji jelema nu mampu syukur ka pangeranna. Teu matak jong-jong nahate mah ku bersyukur. Ibu hadir ka ieu tempat hayang meunang kaberkahan hirup. Nu jadi pertanyaan, berkah hayang ngarti teu pati, nu akhirna neangan barokah osok salah jeung gagabah. Nya naon atuh barokah? Al barokatu huwa ziyadatul khair. Nyieun alus, hasilna ge kudu alus. Ieu pangajian alus, alus, naon hasilna? Teuing. Kadang-kadang ladang pangajian teh jeung dulur anger teu akur, jeung tatangga anger pasea, kasalaki jamotrot wae, atuh naon hartina ieu pangaosan? Cicing rada keuna ieu. Matak nu ngaran hirup pangajian kudu alus pangajian teh supaya meunang kaberkahan tina ladang pangaosan. Pangajian kudu hade pangajena, da urang hirup teu bisa diajen batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Teu bisa batur ngahargaan urang mun urang teu mampu ngahargaan batur. Teu bisa batur ngahormat urang lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu hade, jelema nu bisa silih hargaan. Naha cep ustad nyarita kitu, sabab kuring mah rumasa beda jeung batur. Aya merek ustad sarupa kieu. Da eueuh atuh Pak, sadar abdi geus sadar. Geus teu kudu bapa ngaledek, geus teu kudu ibu ngahina, sadar nu ngaran ajengan mah lain merek saperti kieu. Kuduna ge udengna badag, gamisna ngangsar, sorbanna ngagaplek, malahan penghormatan teh sok beda. Lamun kurumuy ustad anu kaciri bajuna, kaciri kopeahna, kaciri udengna, mustami sok narangtung wilujeng sumping al-mukarom, coba ka urang da hare-hare atuh Pak. Kunaon sabab? Kadang-kadang urang katipu ku cangkangna teu wawuh kana eusina. Padahal nu ngaran hirup tong pati teuing alusan cangkang. Da kadongdong ge alus luarna remet jerona. Toong ku urang kadu goreng luarna cucukan, dibuka atra pertela, seungit loba jelema nu mikaresep. Matak nu kudu dirawutan teh lain awakna tapi tah hatena. Aing alusan awak mah soal enteng, hayang geulis tinggal diwedak, tinggal di lipstik, tinggal make blush on. Nu hiji hese mah amis budina. Da kadang-kadang wedakna kandel, bibirna beureum tapi haseum pamatuk di karukut. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngaragangan lipstikna, tapi batur bakal ngahargaan celik putih jeung celak herang gumantung hatena nu narima kana takdirna. Wah, rada beurat.
Awak ibu, awak mangarendeng. Naha ngarendeng jeung hatena heuteuing. Ieu awak ge ngarendeng, naha ngarendeng jeung hatena teuing. Da teu saeutik kajadian bubar pangajian, tiung nyengsol batur ge jadi omong. Berarti awak ngarendeng, hate mah keur ngacacang neangan kagorengan. Bapak di masjid naha ngarendeng, ngarendeng. Malahan imam lamun deuk salat sok nyebut sawu supupakum. Rendengkeun, rekepkeun. Ulah aya sekat seutik-eutik acan. Hakekatna atuh toong lain sakadar awakna tapi kudu bareng jeung hatena. Da teu saeutik awak ngarendeng, hate teu ngarendeng, bubar ti masjid wani ngomongkeun salat batur. Tadi macana urang salat jeung nu utek-utekan, berarti sepanjang salat si eta nempo si itu. Matak nu kudu dialusan teu lain awak-awak teuing. Tah hate da awak masa alus-alusna awak keuna kuruksak. Buuk hideung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, orok eueuh huntuan seuri lucu, aki-aki beak huntu seuri keueung. Baheula keur ngora ngadar sukro, drok-drok drok-drok mata kresep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadar sukro, huntu unger hiji-hiji, kadang-kadang huntu kateleg sukro kaluar. Naon urang disombongkeun tina ieu awak, Pak? Nya. Matak pertanyaanana entong nanya saha kuring hareupeun bapak? Saha kuring hareupeun ibu? Pasti jawabanana ustadna na gerhana. Tapi lamun dibawa pertanyaan ka hareupeun Allah teuing, Pak. Saha kuring hareupeun Allah? Wallahu a'lam. Buah ustad, buah ustad. Di luhur aya pejabat, ceuk saha pejabat? Ceuk rakyat. Bawa ka hareupeun Allah buah pejabat, buah bangsat. Naha geuning teu saeutik anyar dilantik geuning dibui, berarti hareupeun Allah mah garong gede, Pak. Matak pertanyaan mah entong hareupeun jelema mah alus teuing. Tapi pertanyaanana hareupeun Allah neuleuwih apal goreng patutna diri iwal ti diri sorangan. Kadar eta batur ngomongkeun gorengna urang, si eta mah nyanyahoanan. Ibu diledek, dicaci, dimaki, dihina, dipitnah, keun bae entong lawanan. Urang lalajoan aya hiji buah anu buruk, teu kudu dipetik, teu kudu diala, teu kudu dieuneuk-eneuk. Ngaran buah geus buruk mah tungguan murag sorangan. Nalika ibu dihina batur, dicaci batur, diledek batur, dipitnah batur, entong saruana buruk ku dilawan. Cing atuh kudu jejem salah saurang. Naha nu ngahina, nu ngaledek, anu nyaci, nu maki, engke ge capeun sorangan, bahkan beh dituna eureun sorangan. Da ieu teh elmu teh asup kana hate teh. Ngan teuing da rada beurat ieu teh, Pak, ceramah teh. Da tina kiceupna ge, yeuh lawan ku aing mah. Hese. Heuna atuh cep ustad beda jeung batur. Gening bajuna baju biasa, calana calana biasa. Jawabanana simpel, sim kuring jelema biasa, sim kuring lain jelema luar biasa. Cicing tah. Jawabanana teh eta, Pak. Kunaon make baju biasa, calana biasa? Jawabanana kuring jelema biasa, sabab kuring lain jelema luar biasa. Naha meunang RT make baju camat? Talung camat make baju RT, jabatan anger sanajan bajuna RT. Coba RT make baju camat, keukeuh RT mah RT we make jeung sok gaya hayang make baju camat. Yeuh kuring teh jelema biasa. Anu can pantes ku batur disebut kiai, anu can pantes ku batur disebut kiai haji, anu can pantes ku batur disebut ustad. Matak gaya kieu, calana kieu, baju kieu, yen kuring can rumasa jadi kiai, era lamun kuring make baju kebesaran kiai. Kahartos rupina. Ari bapa onaman, pe tuluykeun. Rek diudeng gede, deuk digamis ngangsar, lajengkeun, da bapa mah geus luar biasa. Minimal bapak teu boga ilmu, tapi bapak boga pengalaman hirup. Sedengkeun kuring ilmu teu boga, pengalaman ge atah. Matak wajar kuring make baju biasa, da kuring makhluk biasa. Ha, cicing, rada jero. Nya. Sabab cek ilmu kolot ge nu kuring-kuringan di jero kurung mada korong atuh.
tak iya teh teluhur sausap rambut tihanap sehibah dampal ngarana kurung kurung piit eusi beo kurung beo eusi piit mana nu berharga apa kurung piit eusi na beo mahal da batur tebutuh kurung na tapi batur lalajo beo na kurung beo eusi piit murah pak kajen kurung tina besi anger nu ditempo mah piit na tah maksud kuring teh jadi nungaran hirup manu kuring-kuringan di jero kurung teh entong pernah bijil korong da korong mah letik, rujit, mincinit ngan pika geleheun dangdan ibu seteker kebek make up dipake blas on ongko nongtot tina irung tatanga suding ngadeketan naon korong dina ibadah korong dina ibadah teh panyakit hate ujub, ria, takabur, sum'ah, sombong, bohong, asa aing pang bisa na, bisa boga rasa bisa, alus boga rasa alus, soleh asa boga soleh, daek oge asa boga daek. Nu akhirna ku rasa eta bakal nuding kedul kabatur, bakal nuding salah kabatur, bakal nuding teu ceureug kabatur. Hakekatna jelema nu wani nyalahkeun batur, sabenerna dirina keur nembongkan kasalahan nu sarua. Jelema nu bisa nyalahkeun batur sabenerna dirina keur nembongkeun kasalahan nu sarua dan nu salah malain kudu digenggeureukeun salah kudu nage dibenerkeun kunaon benerna ku akhlak urang paingan batur salah da akhlak urang ge kurang bener pak bener ya batur ngedul ka pangaosan tong diomongkeun da hakikatna mah batur ge boga ibadah ngan teu mungkin ditemongkeun ka urang ibadah naon penting-penting kieu he ibadah nama loba bisa jadi ngaladenan salakina penting iya bisa bisi bapak terpercaya toong kusa urang hiji-hiji gitu matak gambaran ibadah metong ditangtukan ku urang Allah maha uninga kana kerteg hate setiap manusia iya genu datang nah ada catat sebagai ibadah teing pak teing dan nu datang kadete boga niat masing-masing aya nu hayang panggih jeung kuring ulah ukur lalajo TikTok matak datang ka kuring huh kitu padahal naon istimewana kuring demi Allah teu boga kaistimewaan naon-naon sabab hirup manusia bisa dibisakeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun daek ge didaekeun berarti urang hadir ka dieu lain karena solehna urang lain karena alusna urang lain karena benerna urang tapi aya pituduh ti Allah Subhanahu wa taala kareteg hate supaya urang datang ka tempat ieu tinggal bersyukur hirup mah heeh ya dan nu ngaran hirup mah moal mungkin disebut pinter mun eubeh nu bodo moal mungkin disebut benghar mun eueuh si miskin moal mungkin disebut daek lamun eueuh nu kedua jeung moal mungkin disebut pejabat lamun eueuh rakyat ieu teh tugas urang lamun urang ceuk batur pinter maka gera oncoran jelema bodo mun urang ceuk batur benghar maka gera tulungan jelema miskin lamun urang jadi pejabat gera dareukeutan eta rakyat apan sesebutan hirup jelema mah disebut pinter kuno bodo matak tugas jelema pinter teh oncoran hirup nu bodo lain ngadon diledek eta nu bodo deuk ngaledek mah teu kudu pinter teu kudu sakola luhur jadi jelema belegu ge deuk ngahina batur mah bisa heut bener ya ayeuna ibu daek sabenerna ibu daek teh lantaran aya batur nu kedua matak anu kedua teh tong sok diomongkeun da ibu ge pernah ngalaman kedua sok ayeuna bapak jeung ibu na ari ibu tiba heula daek ka pangaosan karek ayeuna ningnya tapi naha urang geus daek sok boga rasa asa aing pang iblis teh leuwih patuh ti urang iblis teh leuwih bisa ti urang iblis teh leuwih hebat ti urang ngan hiji sifat iblis sombongna sahingga ibadahna ditolak sagala rupana ditolak lantaran aya sifat kasombongan dina dirina kade kuring nitip ka awak kuring kade kuring nitip ka sararea muncul sifat asa aing bisa asa aing alus asa aing bener naon bedana urang jeung nepak dada hareupeun batur rada ngahuleng ya sararea da eta mah panyakit sararea atuh pak
hiji teu mungkin disebut beunghar mun eueuh hirup si miskin. Matak hakikat Allah mere kabeungharan ka jelema teh supaya eta jelema bisa merhatikeun jeung malire ka hirup si miskin. Maka tugasna teh aqimus shalah wa atuz zakah. Mun geus bisa salat teh kudu bisa bareng jeung zakat, pan kitu. Keur saha eta? Keur jelema nu beunghar, perhatikeun kemplengna beuteung si miskin, perhatikeun budak anu teu bisa sakola na si miskin, perhatikeun baju si miskin, perhatikeun imah bututna si miskin. Lamun nu beunghar geus boga patokan kitu, kuring yakin moal ngantep ka talang sara tatangga, kuring yakin moal ngantep anak yatim di ararantep. Tinggal balik kana awak sebenarnya bapak. Asli ye hirup teh. Matak gerayu urang lalakonan kahirupan. Urang teh kurang jeung kurang, leuwih luhur elmuna bakal sadar kana lemah amalna. Lamun jelema leuwih luhur elmuna, ngadon ngarasa pangluhurna, naon bedana ku elmu cilaka ku kasombonganna. Padahal hakikatna ilmu bisa jadi ujian, sabab berkahna elmu ku amalna, berkah umur ku manfaatna, berkah harta ku zakatna, bertah pangajian teh ku tapakna. Heunyaan ieu teh, Pak. Berkah umur ku manfaatna, berkah ilmu ku amalna. Ayeuna urang di dieu kabeh ge apal ilmu tahajud. Naha unggal peuting urang tahajud? Wayahna sok ngararaku lah. Kabeh ge nyaho ilmu zakat jeung sedekah, tapi naha nyeun masjid ngenceleng di jalan, Pak? Kabeh ge arapal jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea, tapi naha sok terjadi wae papaseaan, Pak? Kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu alus, tapi naha dibere duit leutik osok nyengor, Bu? Artina ilmu urang teu mampu ngoncoran awak urang, boro-boro mah ngoncoran awak batur, ngoncoran awak diri sorangan ge. Wallahu a'lam. Matak nu tadi bahasana, leuwih luhur elmuna bakal sadar kana kurang dina amalna. Matak teu bisa urang lalajo amal batur, teu bisa urang lalajo kasalahan batur, teu bisa urang lalajo kana kagoreng patutan batur. Hakikatna diri urang oge omeaneun. Bener ye. Matak hirup judulna hiji, kudu kosong hate. Hirup mah hiji judulna kudu kosong hate. Ieu nu hadir lamun dirina ngarasa kosong maka bakal sanggup dicician, tapi lamun diri ngarasa boga ku elmu ngadenge ceramah kieu hate ngeluk eah-eahan. Yeah, ceramah kitu aing ge bisa, atuh make jeung nitah urang kahartos rupina. Jelema boga harta kudu ngarasa kosong tina hartana, ngarah teu hese ngaluarkeun sedekahna. Lega imah kudu ngarasa teu boga imah, ngarah naker nu nganyangna. Boga ilmu kudu ngarasa teu boga ilmu, ngarah menta dicician ku batur. Tapi lamun diri geus ngarasa boga, moal mampu narima kana pengetahuan batur. Egois nu dikarukut. Akhirna ilmu jeung ilmu diperdebatkeun. Padahal ilmu lain alat perdebatan, tapi ilmu alat pengamalan. Jigana rada ngahuleng ye. Leres sepuh. Kuring budak ngora. Bapak-bapak nu dihandap ieu teh sepuh. Usiana ge 45, 50, 60, secara hukum adat kebiasaan budak ngora kudu ngahargaan ka kolot. Artina nu kudu suntangan teh, Pak, lain bapak ka kuring, tapi kuring ka bapak. Heuh, cek bapak teh pan bapak mah teu masantren, kuring moal mandang pasantrenna. Bapak mah teu boga ilmu, kuring moal mandang teu boga ilmuna, tapi hiji nu kudu dihargaan ku kuring, bapak boga pangalaman dina hirupna. Caang, caang. Matak ieu bapak-bapak nu dipayun tong nyuguhan kuring. Da kuring mah budak ngora, kuduna ge kuring nyuguhan ka bapak. Kosong hirup teh. Jelema nu kosong,
bakal guguru, lain sakadar tina kiai, lain sakadar ti ustad, lain sakadar ti ajengan, sakadang anjing sekalipun asal hati kosong bisa jadi oncor ilmu pikeun kahirupan balarea. Eta kuring mah di lembur anu miara anjing, tara dicarekan. Nah, dan nu miarana batur, nu maraban batur, ba. Malahan ka anjing teh nganggap guru. Cing teh punten pun guru, eta teh ka anjing mang. Da tatangga harita keneh nyebut nu gelo atuh. Ah, cenah ustad mokos nu gelo. Nah, cing teh nyebut nu gelo, mah enya cenah guru na anjing. Ah, kali-kali mah urang ari alus mah guruaneun. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing? Sanajis najis na baham anjing masih kene bisa dikumbah ku 7 kali kalian mengka taneuh, tapi najis na baham manusa mun geus kanyerikeun hate batur leungeun paanto awak padeket hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Ya bener Bang, na maruk teu diancam ku Allah, naon hartina salat, naon hartina tahajud, naon hartina duha, lamun aya tatangga nyeri hate ku biwirna, lamun aya dulur nyeri hate ku sikapna, matak salianti maca Quran, urang oge kudu diajar ilmu sosial supaya jeung Allah alus jeung tatangga ge hade. Aduh lur, geuning kitu nya. Bener ya. Balwa deui kana awak bapak. Ilmu mah tong luhur-luhur teuing bisi teu kataekan, ba. Boro-boro jeung 30 juz Quran, boro-boro jeung 114 surat, boro-boro jeung 6666 ayat, jeung saayat saha jelema nu geus akur akhlakna jeung saayat. Saingga ukar urang bakal ngaku yen Nabi Muhammad makhluk Allah nu sampurna, nabi urang salarea kunaon hulu kuhul Quran, akhlak nabi adalah akhlak Al-Qur'an. Coba urang edek disebutkan akhlak Quran, jauh tanah ka langitna. Kuring oge kuring pak, matak tong disanjung-sanjung, tong dipuja-puja, asa anggang hirup jeung Quran teh anggang pisan. Dalil sodakoh apal, tapi penting iya ge kuring lain sodakoh, ngadudut ladang sodakoh. Bubar ti dieu panitia bakal ngudag. Pak Ustad antosan, cinta aya naon Pak RW, punten we cenah ieu mah sodakohna. Heudeuk ditampa ku kuring, eudeuk da butuh. Atuh kumaha dalil sodakoh? Hese nya. Bener ya. Matak tong boga jiwa rasa maneh nu ngaran hirup teh geuning urang teh nol jeung nol, kurang jeung kurang. Matak eueuh deui jelema nu bakal pepek jeung papak eusina, iwal ti jelema nu bisa ngajen sanajan batur katempona teu boga ilmu, tapi hargaan ku eueuh ilmuanana. Waduh rada abot ceramah teh ya. Heueuhnya banyak. Balik kana awak bapak. Awak kuring. Allah nyiptakeun awak bapa jeung awak kuring teh tina opat unsur. Taneuh, cai, angin, seuneu. Sok guguru mah ti dinya we heula. Da teu kataekan. Taneuh ngajarkeun ulah siksik melik sulit ati, digeuleuhan, dikeumeuhan, dirujitan, dicuaan, dingewaan, halodo 6 bulan, nolol hujan sapoe, bandungan ku bapa jukut hejo deui. Tutut hirup deui, lauk nyampak deui, tukang tani seuri deui, pare ge beuncing deui, teu dendam eta taneuh. Caritana urang teh diciptakeun ku Allah tina saripati taneuh. Urang guruan ilmu taneuh, teu ngukut panyakit hate. Teu ngukut sifat dendaman. Lamun aya jelema anu boga panyakit dendaman, bisa jadi meureunan si eta taneuh sengketa. Komo nu haseum beungeut mah meureun taneuh kuburan. Apan dalil Nabi? Tabassumuka bil wajhika sodakoh. Seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodakoh. Jadi urang teu kudu marah mai, alus budi, hade basa, ngeunah carita. Kahartos, kahartos. Taneuh tah. Naek deui kana seuneu, ai seuneu teh panas. Jelema bakal sampurna hirupna, jelema bakal ngarasa kurang dirina, jelema bakal salamet hirup dunia akhiratna.
lamun diri teu kapanasan ku milik batur, lamun diri teu karerab ku harta batur, dasa nyeri-nyeriana hate sapanas-panasna urang ka batur, moal matak bisa ngarobah takdirna. Ye demi Allah, Pak. Bapak lalajo kuring. Naik kuring kikian hayang da embung. Asli pa bisi bapak hayang sok panggantianken kuring. Urang teh jelema jauh ti Cimaung geura sok. Bieu ka Purwakarta, belenyeng ka dieu, ti dieu kudu ceramah deui ka daerah Cianjur keneh, isuk kudu ka Majalengka, leos deui ka Subang, namaruk teh capek-capek. Na atuh Ustad make jeung daek, apan teu nolak embung. Jadi hirup jelema mah tong aya sifat hayang, tong nolak nalika embung. Pak Kades nyalon entong hayang, entong embung. Lamun hayang dina teu jadina stres. Da hayang geuning jadi apan teu nolak embung. Matak hirup mah balik kana hate geura sok. Tong akal-akalan manusia nu dipake. Nah, ari bapa kaakalan teu kuring kudu jadi mubalig. Baju kieu, salana kieu, ngomong kieu, moal kaakalan, Pak. Tapi nalika kuring sadar kana takdirna, ternyata sajawa barat kukurilingan dina nyeraraga ngomongkeun agama, heumeureun mata kitu ge takdirna. Leres ya? Apan ti dieu ge pernah ditolak ku abdi teh ngulem teh, da sidik keur sibuk. Wayana Pak RW cing teu abdi teh geus ngasian dua agenda, piraku kudu jadi tilu. Aduh, cenah hampura pisan ieu mah kedah. Takdirna, Pak. Sarebu jelema ngahalangan kana takdir jelema, maka nu sarebu hirupna bakal capek lantaran ngalawan takdir pangeran. Matak tong panasan ku milik batur, da hirup jelema mah geus samilikna samilikna, satakdirna sata. Leres teu? Allah nyiptakeun seuneu teu keur jadi eunteung. Batur nyeun gedong, urang jadi sirah, nanaonan. Batur meuli mobil, urang ratug angen kalaka urang nu ka rumah sakit. Batur meuli motor, ngadon urang nu ngap-ngapan sakarat. Kunaon eta? Panas hate. Aduh, ya Allah. Tilu, cai. Gerasa kurang mikir tina bab cai. Penet ku bapa cai, cai mah naek we ka luhur. Penet deui rembes ka handap. Dipenet deui eta cai, nada didupak. Ieu teh simbol hirup bapa, simbol hirup kuring. Yen nyieun kaalusan teh ulah karena jelema resep. Nyieun kaalusan tong kahalangan ku nu ngewa. Kadar eta hirup aya nu resep ajeng nu ngewa, mangsa bodoh kumaha tehna. Kahartos yeuh. Na ari bapa aya nu resep, aya aya nu ngewa moal anggang, Pak. Ka kuring aya nu resep, aya aya nu ngewa moal jauh, Pak. Kumaha tu kuring kanu resep? Bae, kumaha kanu ngewa? Teu nanaon. Da memang kuring mah pika ngewaeun, da puji mah milik Allah. Yen ustadnana lain pujieun, mun hinaeun ledekeun heueuh, da alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Tak berarti urang tong hayang dipuji batur, lamun datang pangledek batur tanpa da sadaya puji nu Allah, berarti urang mah eueuh hal anu kudu dipuji. Bener ye. Ah, beki jero. Dalamun hirup hayang kapuji ku batur mah keukeuh, Pak, bangga. Keur salat loba batur Al-Baqarah nu dibaca. Palebah sorangan Al-Ikhlas we. Aya naon eta hate? Aya. Sok urang diajar tina cai we heula. Naek deui kana angin. Mun aya isuk jaga ningga to Pak Kades pun lanceuk. Ngumumkeun salemur ieu kudu ingkah heula. Wirehing deuk aya angin puting beliung. Ibu teh keueung ku angin puting beliung, da wawuh angin gede lilimungan. Bapak salamet, ibu salamet ge gemol. Urang ngalih heula ka Cimaung ka Tensim Kuring. Urang ngungsi heula, engke geus eureun anginna datang deui ka dieu. Teu saeutik jelema salamet ku ujian nu gede. Tapi teu saeutik jelema teu salamet ku ujian nu bubuk leutik. Teu saeutik jelema salamet ku angin puting beliung, tapi jelema kadang-kadang teu salamet nalika aya angin nu ngahiliwir anu bentukna leutik. Ieu geuna pangajian, biheung salamet ku angin leutik. Barang tuang parantos
ngopi parantos, gek calik nyaman, ngupingkeun dongeng kuring, soloyong angin, teu saeutik na pangajian narunutan. Angin leutik, coba lamun angin puting beliung da birat sararea teh. Bapak geus macul, geduk-geduk macul, barang tuang parantos, ngaleueut parantos, ngopi parantos, gek dina galengan, soloyong angin leutik, gepluh kana susukan. Jelema teu mungkin kabeureuyan ku cucuk kuda, tapi jelema bakal kabeureuyan ku cucuk peda. Matak musuh nu paling nyata, lain batur, lain deungeun-deungeun, lain nu cua, lain nu ngewa, musuh nu sabenerna awak bapa masing-masing. Nah kuring ngomong teu make keterangan, keteranganana ceuk Nabi. Perang Badar teh perang gede, perang Hondak teh perang gede, tapi aya perang leuwih gede, merangan hawa nafsu dirina sorangan. Bener. Matak nu kudu dilawan teh lain batur, awak urang. Lamun pangajian asa pang pangajianana lawan ku ibu, kudu nemogeun tawado hirup. Lamun boga ilmu ulah asa aing pang bogana, lawan ku bapa, ilmu teh teu berkah eueuh amalna. Matak tina ilmu, luhur ilmuna kudu bareng jeung luhur amalna. Alah berat bro. Hese nya. Sok akurkeun ah hirup urang ejeng Quran boro-boro entong jauh lah ejeng kalimat Al-Fatihah ayat kahiji Bismillahirrahmanirrahim Bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahmanu Maha Welas Ar-Rahimu Maha Asih. Allah teh maha uninga karena dosa urang teh pak. Allah maha uninga saha bapa baheula keur ngora. Allah ge maha uninga saha ibu baheula keur bolon. Allah ge maha uninga kana kadorakaan kuring, tapi naha Allah mukakeun keneh lautan hampura. Rohman Rohimna Allah. Saha ibu baheula keur 7 tahun? Saha baheula bapa keur leutik? Apan urang teh rumasa jadi jelema bara degong? Palbah mana urang bedegong nalika dititah kolot? Nyai pangmecatankeun tongong kumaha jawaban ibu harita? Keheula ah sok ngararaku sok. Jang pangmecatankeun suku kumaha jawaban bapa harita ka kolot? Ayeuna bapa geus kolot boga budak, budak urang titah ku bapa. Jang pangmecatankeun tongong kumaha jawaban budak bapa ayeuna? Heuh sarua geuning. Bener nya? Sarua. Anu bakal nyeri hatena nalika urang ayeuna geus kolot. Kolot urang geus eueuh, inung urang geus eueuh, bapa urang geus eueuh, sono hayang dititah mencetan, sono hayang nyegruk nalahunan, sono hayang nangkep nu jadi kolot, sono hayang ngadu kasusah ka kolot, tapi kolotna geus rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum, ukur ngoceak maratan jagat, ngajerit maratan langit, ukur tutungul anu ngajentul di luhur kubur, reketek kana dosa. Kaduhung baheula teu minta hampura. Bener-bener. Matakna ceuk kuring ge. Ieu teh nu hadir teh kaasup kuring bare degong. Ayeuna mah da urang geus kolot asa henteu bedegong teh, Pak. Matak nu leuwih apal goreng patutna diri iwalti inung bapana. Sa ustad-ustadna kuring ceuk batur. Anger ku inung mah teu dianggap. Lamun deuk salat subuh kolot kuring kumaha hudangkeunana gerah hudang kos lain ustad. Berarti kuring teh anger dianggap bolon. Pak Kades. Nya Pak Kades teh umurna luhur, elmuna papak jeung papak, hareupeun kolot mah jang kade maneh. Mimpin desa teh sing bener, mimpin desa teh sing eucreug, dipapatahan keneh paku kolot, artina dianggap bolon. Bener, Pak. Di dieu urang sono kana jadi kolot. Sabab kolot ka urang teu pernah nganggap dewasa, tetep we init-initan teh kade jaga riksa awak, kade jaga riksa omongan, ulah nepi ka batur kasigeung ku diri maneh. Kudu cicing hirup jelema dina papatah, papat opat, patah pateuh. Jadi papat teh opat penjuru, kidul, kaler, kulon, wetan. Kudu cicing dina papatah, ulah pateuh kalakuan. Di kidul kudu jiga urang kidul, di kaler kudu jiga urang kaler, di wetan kudu jiga urang wetan.
supaya dipikanya aku sararea. Ai urang mapan sakapeung kaki duwul dipika geuleuh, kawetan dipika rujit, atuh balik teh gemep di garebugan. Ratu moal ngahukum, raja moal deuk nyiksa, nu ngahukum lintang ti amal perbuatan diri masing-masing nahiru. Matak bab rajaban dimimitian kulapan subhana teh naon tete kronologisna. Tapi rada-rada asup ya Pak. Kunaon sababna Al-Qur'an anu nerangkeun Isra jeung Mi'raj? Al-Qur'anna surat ka-17 ayatna ayat ka-1. Anu tadi kupun adi diaos kalayan jentre jeung atrap pertela raos ka kupingna, muga-muga urang sing meunang kaberkahan hirupna. Amin. Kunaon mimitina ayat eta bet dibaca awalna subhana. Pan subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kunaon ayat eta dimimitian ku subhana? Allah teh ngarep manusia kudu bersih hate lantaran nu dicaritakeun subhana, maha suci Gusti Allah. Naha teu era ari bibir subhana ari hate kotor dikukut? Sirik, pidik, jahil, kaniaya, istren, panastren, dudupak, ejeng rurumpak, biwir mah subhana, tapi naha hate kotor dikukut? Subhana nu mana nu keur dibaraca? Rada jero lur ah. Heh, nyaan ditu, Pak. Da ieu mah kudu nepi ka mebes kana hate-hatena atuh. Subhana teh pan maha suci Gusti Allah. Para ulama Quran teh disimpulkeun opat ilmu. Hiji, Quran teh aya lapadna, dua aya maknana, tilu aya matana, opat aya maknawina. Lapad lapadna makna artina, matan eusina maknawi amal keuneunanna. Cing urang kana Quran nepi ka mana? Lapad oge geus tagteg tong. Lapad oge diapalkeun geus paroho deui. Lapad oge macana hararese lain ahli-ahlina teuing. Komo kadituna kana makna, Pak. Makna teh arti, komo kadituna kana matan, Pak. Matan teh eusi. Jadi Quran teh kudu dieusikeun geuning kana awak. Lamun ceuk Quran bageur, heueuh tatangga geroan bisi maneh teu nyangu. Lamun ceuk Al-Qur'an kudu amis budi bareng jeung batur teh marahmai hirup ka batur. Lamun ceuk Al-Qur'an tong sirik, diri kudu mimpuh mampu narima kana kamajuan batur. Ieu teh geuning Quran jadi ukuran, kadua Quran oge jadi ukiran. Ukuran jeung ukiran. Asa ararabotnya Pak. Heuh asa barurat kitu. Sing sumpah teuing Pak. Abdi geus ngomong era sakabeung. Demi Allah nyaan Pak. Nama ge jeung era sok sieun. Akhlak teu akur jeung caritaan ta eta nu paling keung. Matak abdi mah bahasa teu enteng-enteng we. Moal moal nulur-lur teuing. Sieun tak sieun teu kapi gawe. Dek eta we nu bubuk leutik anu ku batur jarang diomongkeun, ku abdi atuh diomongkeun. Geus sok urang ngaca. Lamun aya budak tatangga dagang comro tapi nongtot leho. Kira-kira ibu deuk meuli tawa moal? Heeh, apal urang oge. Naon alesan ibu teu meuli? Geuleuh. Pake akal. Ti iraha comro nyeuna digalo jeung polo. Da urang mah loba teuing lalajo leho, lain lalajo comro. Kertas warna bodas teh aya titik hiji, entong sok fokus kana titikna sabab aya warna bodas nu lainna. Satiap jelema bener pernah salah, satiap jelema salah ge pernah bener. Entong sok nguar-nguar kasalahan batur da urang ge can bisa bener. Aduh benernya banyak. Entong nyebut kedua ka batur da urang ge sataun teu pernah bisa daek tuluy-tuluyan. Ngalaman we keduanya. Ayo karek saminggu ke masjid mah oh. Bandungan Ramadan daraek jelema ka masjid. Nah ada beres Ramadan mah tanggal hiji geus eueuh deui atuh. Di dieu apa panyakit hate teh sebenarnya. Matak ayo urang deuk naon atuh make jeung ngomean batur. Awak urang ge omeaneun. Heh nyaan ieu teh. Kuduna kumaha atuh? Bismillahirrahmanirrahim. Allah teh Rahman Rahim, mika welas, mika nyaah, mika asih.
Budak batur dagang comro nanganong tot leho, pikir moal payu sapanjang aya lehoan. Bejorojoy sifatnya ah. Pan Rohman Rohim teh ah. Kadieu jang, emak mah da teu hayang comro ngan emak mah kabita ku polo. Yeuh duit keur maneh ngan wayahna sing-singkeun eta leho. Budak ngagugu ku kanya ah, sebreng-sebreng irungna bersih, init jang kaditu gera dagang deui, jadi payu comrona lantaran leungit lehona. Aloh ka bapa teh melak alus tapi naha goreng datang. Aloh ka bapa teh melak jujur tapi naha wadul sok sumping. Aloh ka urang teh aloh ka sararea teh melak soleh tapi naha salah sok aya. Saha nu melakan salah, saha nu melakan goreng, saha nu melakan bohong. Tinggal tanya dirina masing-masing. Da aloh mah melak nage bener tapi naha salah datang. Artina setiap jelema boga salah jeung benerna, boga daek jeung kedulna, boga alus jeung gorengna, sok gera araraku, Pak. Bapak osok bener, osok salah. Matak gera tong nyaritakeun kasalahan batur geuning bapak ge osok. Ibu osok daek, osok kedul. Entong nyaritakeun kedul batur geuning ibu ge osok. Wah berat teuing Pak. Benernya berat teuing ya. Ah? Hese geuning hirup telur ah. Allah teh uningaeun urang teu loba dosa, uningaeun Allah ge. Dalamun Allah dendaman wah Pak, meureun ngutus malah ikat dudutan nyawana hiji-hiji. Tapi Allah teu kitu masih kena mere kesempatan pikeun ngomean hirup satungtung. Nyawa masih kena aya dina badan. Matak urang bersyukur awak aya keneh, nyawa aya keneh, tah urang bersyukur masih kena bisa ngomean awak sorangan. Paingan atau paingan bab Isra Mi'raj dimimitian kulapad subhana artina urang hayu bersihan ieu hate tina siksik melik sulit ati goreng pucus teu kaopan tina panas baranan kabatur sabab satiap jelema nu boga hate siksik melik sulit atuh moal pernah kaasupan rahmat Allah moal pernah sabab malaikat diutus ka alam dunya pikeun ngasupkeun rahmat kana dirina lamun dina diri ngarasa teu wala kaya geus beurat heuh Pak. Subhana maha suci Gusti Allah. Tugas urang teh ngabersihan panyakit hate. Naha sabab Allah deuk mere pangajaran hirup nu moal kaharti ku akal, nu moal kaberi ku pangarti ngaranna Isra jeung Mi'raj. Na kaharti ku akal ari Isra Mi'raj deuk kaharti. Ibarat bapa nanya kuring, "Jang ti mana maneh teh?" "Ti Cimaung." "Sabaraha jam, Jang?" "Datang ka Cianjur." Cekuring tenaun, eh bapak 5 menit deuk percaya moal bapak moal demeren bapak ge pernah ti Cianjur ka Cimaung teh karena 2 jam setengah cekuring nyebutkan 5 menit kumacek bapak gede wadul budak teh. Nabi Muhammad teh Isra teh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa cek Nabi sapoe-sapeuting sedengkeun diukur ku Abu Lahab make onta 2 bulan ta ieu ukuranana ieu ontana ieu saksina 2 bulan kami ngukur ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sedengkeun Nabi nyebutkeun sapoe-sapeuting kira-kira urang nu hadir di dieu lamun harita miluan jaman Nabi deuk percaya ka saha. Bener kan? Sebab urang terlalu logikaan, terlalu akal-akalan. Sedengkeun agama asupna kana hate lain asup kana akal. Salat subuh 2 rakaat, salat isya 4 rakaat, cek akal mah geus we tukeurkeun. Salat subuh urang 4, salat isya urang 2. Naha subuh hitung-hitung olahraga, ternyata aya kaadilan Pak. Boro-boro 4, 2 ge loba kana nu kabareurangan. Didinya Allah adilna. Ya. Tuh. Ceuk Abu Lahab teh tah ieu ukuranana. Tah ieu saksina yen perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa 2 bulan. Iwati hiji waktu harita nu tampil Abu Bakar Siddiq. Kumaha Abu Bakar? Sodakta ya Muhammad. Bener anjeun hei Muhammad.
sabab Abu Bakar nyokot Islam ku hatena, sedengen Abu Lahab nyokot Islam ku geluhna. Matak satiap jelema anu boga penyakit geluh di asupan ilmu nepi ka beak dengkak moal pernah bisa nampak. Ning urang ge ai ka budak geus bedegong-bedegong teuing mah kumaha ceuk bapa? Mangsa bodo, gede ngeus. Bener ya? Gitu tah. Matak lalakona ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Kunaon ku Allah dipilih bet Nabi Muhammad? Kunaon tah? Sabab Kangjeng Nabi Muhammad jungjunan urang, guruanan urang, kiblat hirup urang, beh dituna disebut anu kudu dicontoh ku urang. Akhlakna luar biasa. Teu geuleuh ka jelema nu mika geuleuh, teu rujit ka jelema nu mika rujit, teu cua ngewa ka jelema anu cua eujeung ngewa. Urang umatna cantang tuh boga hate sarupa kitu. Nabi teh geningan bisa seuri ka jelema baeud, bisa mere ka nu pedit, bisa nanya ka jelema nu cadu nanya. Teu kudu jauh, sakitu heula keur urang. Batur baeud, naha bisa urang anjang bari seuri? Batur pedit, naha bisa urang barang bere bari gumujeng? Batur ngaledek, naha bisa urang lea hate ngahampura? Wallahu a'lam. Paingan atuh Allah milih Kangjeng Nabi Muhammad lantaran didorong ku akhlakna anu luar biasa. Innamal buistu li utamima makarimal akhlak. Buktikeun atuh. Di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong. Yahudi lolong. Nabi setiap bada subuh nyungkeun tuangan Aisyah aya kadaharan aya kersaha ya Rasul. Di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong. Dicokot ku Nabi dianterkeun Yahudi lolong. Dihuapan ku Kangjeng Nabi nepi ka wargeun, geus wareg maklum Yahudi bari lolong. Peletuk tepan ngomong, anjeun teh pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad. Muhammad teh jelema lieur, Muhammad teh tukang sihir. Eta bayangkeun ku bapa hate Kangjeng Nabi dijieun tina naon nepi ka lea hatena mere parab ka Yahudi nu lolong tuluy geus seubeuh tuluy ngaledek ka Nabi. Lamun kira-kira bapa mere kadaharan ka tatangga, tatangga ngaledek bapa, ku perkiraan mah isukna teh eureun pamere dahar teh nya. Naha nafsu isukna Nabi beres salat subuh, Aisyah aya kadaharan aya bade kamana ya Rasul, urang anterkeun deui ka Yahudi nu lolong. 15 tahun Nabi nganteran Yahudi nu lolong, maka 15 tahun oge Nabi dicaci jeung dimaki ku Yahudi anu lolong. Moal kataekan. Moal. Ieu teh ngaranana ka Yahudi anu lolong. Moal bu, moal kataekan. Matak urang teh hanya sebatas wawuh geuning kana elmu teh. Nyicikeun makana hate acan bisa. Nyaan ye. Wayahna ba. Tuh. Lol deui geuning. Siti Khadijah teh maot. Hartana ragrag ka Nabi Muhammad. Naon nu dibangun ku Nabi? Hiji nulungan yatim, dua barang bere ka miskin, katilu nu dibangun adalah tempat ibadah. Sedengkeun bumi Nabi ukuranana ukur 5 ka genep sagajlengeun gugah kulem nepi ka ngagaralang dina pamenteuna sabab angel dijieun tina palapah korma. Padahal Nabi nyieun istana mampu, padahal Nabi meuli tanah ge bisa, tapi naha Nabi henteu bahasana istana akhirat leuwih alus katimbang istana dunia. Urang umatna ya lamun boga duit 1 miliar, masjid butut, imah butut, kira-kira ya mah kira-kira deuk milih nyieun imah deuk milih nyieun masjid. Apal abdi ge apa, tinggal tanya ka kuring eta kitu bebengok maneh. Deuk imah deuk masjid, ku perkiraan jawabanana sarua ba. Deuk imah
Naha sabab orang tergila-gila kunungaran harta, sabab orang tergila-gila kunungaran banda. Sedangkan Nabi nganggapna harta teh sakice panon, mun apal gula amis cukup sameti korok, mun apal ngeunah dahar ukur samet letah, nepi ka teu dibabawa tuluy-tuluyan ka ngeunahanana. Aduh, abot teuing ah. Heh, berat teuing, Bang. Nabi kurban setahun 60 onta, berarti Nabi teh beungharnya. Nupang beungharna di dia sanggupen setahun 60 sapi. Boro-boro. Heh kitu we ngukur hirup mah teu kudu jauh, teu kudu. Paingan atuh Nabi dipilih ku Allah lantaran ternyata aya akhlak anu luar biasa, sehingga umatna nyaksi khuluquhul Qur'an, akhlak Nabi adalah akhlak Al-Qur'an. Urang macan tangtu kuring ge boro-boro ah, jauh tanah ka langitna, mata kuring teu ngarepkeun dihargaan sabab kuring can waktuna dihargaan, kuring teu ngarep diajen sabab kuring can waktuna diajen, kuring can ngarepkeun dihormat, da kuring mah lain hormat teh. Nu kudu dihormat tu sabenerna saha? Yeuh, para ustad nu aya di dieu ta eta hormaten. Bapak maot nu tahlil ustad sinu deket, bapak maot nu nguburkeun ustad nu deket, ibu maot nu tahlil ustad nu deket, bejaan kuring. Pak ustad aya nu maot di dieu deuk naon da moal datang. Matak jasa nu panggede-gedena lain ustad nu jarauh, tapi jasa nu panggedena tah ustad nu deket. Matak nu disebut al-mukarom lain kuring, iya ta bapak-bapak. Heeunya. Alah, geblus-geblusnya kana hate teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Geus heula nepi ka dinya tah. Kunaon nu dipilih masjid? Di masjid ka masjid sabab masjid zaman Nabi dipake alat media pikeun nyebarkeun ka Islaman. Sehingga zaman Nabi masjid teh teu eureun kunu nganyang. Zaman Nabi teh masjid teh tararireun ku jamaah, pan urang mah ayeuna masjid Badag teh hampir leungit jamaah. Subuh 2 jajar, lohor tinggal saparapat, asar ngiles deui tinggal 2an, atuh maghrib teh eta we anger, atuh isya leus eueuh. Kunaon teh, Pak? Kunaon jaman Nabi jelema kabita ka masjid? Lantaran masjid dipake alat media pikeun ngamakmurkeun jelema di luar masjid. Aya nu sangsara ceuk Nabi teh ulem ka dieu ka masjid, song dibere. Aya nu miskin ka dieu angkir ka masjid, bikeun para jamaah teh Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, ararin pak jeung sedekah Baitul Mal waktu harita. Nu miskin dibere, nu yatim kabere, akhirna masjid pacantel eujeung hatena bereng we ka masjid. Lamun aya nu udur, Nabi mah pan tumanya Abu Bakar, kunaon si fulan teu datang ka masjid? Ya Rasulullah udur parna. Kumaha ceuk Nabi? Urang longo. Beres salat bereng ngabring, ditanya sabaraha poe maneh gering? 3 poe. Geus ka dokter, parantos beak sabaraha? 300.000. Ceuk bahasa urangna, kumaha ceuk Nabi? Geus tong jadi pikiran, ku kami digantian. Lahiriah digantian, batiniah didoakeun, isukna jareg jeg. Cing urang nempuh nu gering, apakah kitu? Mungkin bae. Ku ngalongokna ge geus alhamdulillah. Da urang mah pan ngalongkeun nu gering teh bejana mane gering, heeh. Sabara poe? 3 poe. Beak sabara ka dokter? 500.000. Ucapan nu kaluar, sing kuat, sing sabar. Aduh. Heeh, nya dipikir-pikir mah eta pisan urang teh pada. Gusti, geuning urang teh teu bisa nganggap diri soleh, teu bisa. Isukna teh atuh cager nu udur breng ka masjid deui, sono ka Nabi, sono ku tingkah Nabi, sono ku ucapan Nabi. Sehingga masjid jeung masjid. Keur Nabi Isra teh berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Urang umatna mieling Isra Mi'raj, artina dituntut eling kana ladangna. Urang tepan ieu teh mieling Isra Mi'raj. Naon ladangna?
berjalan. Nabi berjalan lahir jeung batina ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, urang ge kudu berjalan tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng jeung dulur jadi akur, tina goreng jeung tatangga jadi alus, tina ngarasa diri bisa jadi ngarasa teu bisa. Isra keur urang. Ladangna teh eta, gerayu urang isra tina bodo kana nyaho. Aya Pak RW di dieu rutinan. Rutinan di masjid. Nu digarap ku Pak Ustad nu aya di dieu leres. Berarti jamaah nu bakal datang leuwih ti sakieu. Apandeuk isra tina bodo kana nyaho, da tepung jeung kuring mah bisa jadi karek ayeuna. Gerayu urang isra tina bodo kana nyaho, aya rutinan cenah oi, hayu ah urang daratang, pan urang rumasa bodo, hayang nyaho, deuk sah wae nu ngomongna, deuk sah wae nu ceramahna, hadiran datangan, sabab urang teh butuh ilmu lain tina bin curang, tapi ilmu teh tipa pada urang. Yo. Cicing heula kalem. Tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener. Tina goreng jeung dulur kana akur. Heumeureun bapa teh aya lah pernah bisi ngajadikeun hate batur ku ucapan, ku tekad, ku perbuatan. Lamun bener ieu isra, inget-inget baheula bisi pernah nyarekan batur, inget-inget baheula bisi pernah nyigeung batur, inget-inget baheula bisi pernah batur kasih kukulaku urang. Maka beres isra, tepungan bisi batur can mere hampura ka urang, sabab ancaman Allah, kami nolak sholatna, kami nolak tahajudna, sapanjang eta jelema goreng patut kadulur ejeng tatangana. Aduh, berat deui wae kudu datang ka jelema nepi ka ijin. Era pak, ya pak, era, komo nu pernah gurger jeng mitoha, ah, hese pak teteh. Berat. Bisi ibu pernah nyigeng salaki. Cicing. Bisi rek sigeng leuwih hade wih cek abdi mah. Bisi ibu pernah nyigeng salaki baheula. De ayeuna oh anger gitu. Oh bisi ya. Bisi ibu pernah nyigeng salaki gitu. Naha da kawajiban ibu ka salaki teh luar biasa, senangkeun salaki, bungahkeun salaki, da Allah teh ngancam, kami nolak salatna, kami nolak tahajudna, kami nolak ibadahna, sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Mata wayahna balik usaha salaki papageun lawang panto. Geuning bapak paretos sumping. Nya mah geek dina bang barung cokot cai nu tiis bikeun ka salaki keun bae teu make gula ge da eueuh tapi tempo salaki suruput-suruput kuat jiga nu amis ternyata nu amis lain gulana nu amis teh budi pamajikan ka salakina so sweetnya beres kitu cekelan leungeuna suntangan ka salaki edeh jadi raja pak bapana bilih teu acana tepan kebutkeun sajadahna sadiakeun sarungna siapkeun kokona mangga bapa wudu heula atawa nepi bade ibak dekul salaki mani ibu tongablu cicing heula beres mani tak ieu bajuna tak ieu sarungna tak ieu sajadahna mangga bapa gerana tepan dekul salaki salat ibu nguliwet ka hareup hareupeun salaki nyuuh dina lahunan alah beuki berat ye. Pok nyarita kumaha jeung ibu bapana capelung seripuh tunuh geuning bapa teh melaan jisim abdi hapunten hapunten baiti janati rumahku adalah surgaku lain gedong anu sigrong tapi aya pamajikan anu mampu nyiptakeun kasenangan keur salakina. Aduh kopro heuteuing aya jeung eueuh mah kade pamah geus nyebutkeun eueuh deh. Hayang kasih gung ibu-ibu ngan tina kicep nage eta teh nu eueuh da biasa nama salaki datang tepan nagok dina lawang panto gening balik menang duit teu ta eta jeung eta pisan pak oh keun bae atuh sakitu ge lumayan lah sakitu ge tapi
pamajikan ngaragangan salaki teh salaki nu kumaha heula. Kumaha Pak? Oh, entong dibuka. Entong dibuka aja. Entong dibuka aja. Salaki nu kumaha heula? Salaki nu nedunan kawajiban ka pamajikan, hayang geulis dangdanan, hayang jongjon rasikoan, hayang nurut contoan. Hayang geulis teu dibere keur ngageulis, narek ku sarangsang kawung. Ulah ukur bisa nitah lalaki mah kudu bisa bari jeung mere. Dari soal nitah mah soal nu enteng, nu hese mah merena. Mah geura nyangu cek ibu teh mana bapak beasna, ieu sakarung jongjon teh kana pamajikan. Mah geura masak mana bapak pasakeunana, ieu aya jongjon keur ibu teh. Mah geura mani tak ieu sabuna genah teh pak. Da ibu teh moal barang penta lamun salaki di imah nyiptakeun kitu mah. Asa meunang. Ieu mah geura aduh listrik nit-nitan, kompor teu hurung, sabun eueuh, beas leungit. Ceuk bapak dituntut pamajikan kudu nurut, nurut perbah mana ai kalaparan. Uyos dibuka deui, Pak. Mangga. Ari sare hayang jeung nu seungit, ai dimandian pamajikan ku sabun ganu. Puguh asa hees jeung domba Garut atuh. Kekeuh Pak, da lalaki mah ari jalu qawamuna ala nisa. Salaki adalah pamimpin di rumah tangga. Matak isro lah urang teh. Urang berjalan bisi teu kitu. Hayu urang berjalan kudu nepi ka kitu. Ngan ibu oge kudu mikir. Duit di salaki pake dangdan ge keur. Ah, cicing heula Pak kalem. Duit di salaki pake dangdan ge keur. Itu keur salaki. Oh, bohong. Wah, ieu mah beres pengajian gurger ieu. Duit di salaki pake dangdan ge keur salaki. Ulah kieu duit ti salaki idang dan keur batur ka uleman jiga ratu, di imah jiga babu, di kamar jiga hantu. Sagala dipake, beungeut make pupur, panon make bonteng, biwir make tomat, kuat asa hees jeung jus atuh da. Geus ah balen dah. Saimbang ah, geus saimbang. Jadi lain ibu nu salah, lain bapak nu salah, ternyata dua nanage boga kasalahan. Oh, wayahna bubarti dia ibu tangkep salakinya. Oh, bubarti dia bisi pernah ibu hohoak sesentak kasalaki dek isro gitu ah. Dek naon isro, dek berjalan tina goreng karena alus. Salaki keur baeut tangkep di tukang, ayah. Rada hese isro teh ah. Rada hesenya isro teh nya. Berat Pak. Matak urang tong nuding batur nutara. Dulur urang anu tara keun bae. Urang anu osok hetuluykeun entong lalajon nutara rajaban entong bisi parasea. Keun bae batur tara da geuning si itu salat. Urang osok rajaban sarua gening urang ge salat sabab kado Isra Mi'raj adalah beres tah. Lain lalajo anu tara ya si eta mah tara rajaban da urang ge eusina mah teuing. Iyo nu rajaban kuat ngawaleud kieu. Pas ditanya teh cing teh mang salat tara? Tara. Cing teh kumaha rajaban? Oh, emang panggedena nyumbang. Asa teu kaharti, Pak. Mata geus tong saban geur. Dulur urang saha Persis, dulur urang saha Muhammadiyah, dulur urang saha Jamaah Tabligh, dulur urang saha Lembaga Dakwah Islam Indonesia, saimah ngan teu sakamar. Saimah ngan teu sakamar.
Urang di NU hecicing di kamar eta. Atuh batur di Persis, heukeun bae, da saimah, saimah. Da jelema mah gumantung ka resep. Tina sampe ge aya nu jadi kiripik, aya nu jadi sampe, aya nu jadi peuyeum, aya nu jadi comro, aya nu jadi misro, aya nu jadi gegetuk. Ceuk bapa teh akang mah hayang peuyeum, pek meuli teh peuyeum. Ceuk bapa teh ah mang mare kiripik, pek meser teh kiripik. Ulah resep kana kiripik ngaledek peuyeum. Atuh resep kana peuyeum ngaledek misro, ngadon garelut jelema teh. Kudu kumaha atuh? Pek sapangabeukina masing. Beres atuh lamun kitu mah da. Resep rajaban hepek datangan. Nyata cenah urang mah teu resep entong atuh. Ah nyata cenah urang mah resep ka ustadana mangga. Ah nyata urang mah kurang resep tong datang. Nada bebas, Pak. Leres Pak RW. Tuh Pak Kades ge sok cek Pak Kades teu resep ka kuring geura coblos, blus dicoblos. Cek Pak Kades teh anu teu resep mah beus henteu oge da moal dipaksa, teu diteu nyoblos, tapi anger geus jadi mah eta Pak Kades, kanu nyoblos rakyat kuring, nu teu nyoblos ge rakyat kuring, anger anu teu nyoblos ge teu pernah dicirian bantuan make jeung dipenet henteu tah. Matak hartina ustad teh meureun. Boga oncor, deuk nu ngewa, deuk nu ijid, oncoran, kadang eta ditampa jeung teu ditarima, keun bae gumantung hatena masing. Beres Pak. Ah, iya mah yeuh. Tapi nyaan nya. Teu kitu tah. Tuluy Mi'raj, ai Mi'rajna naon? Naek. Nabi Mi'raj ka Sidratul Muntaha, ngaliwatan langit katujuh, ti hiji nepi katujuh. Urang oge umatna kudu Mi'raj, artina naek darajat keur urang. Deuk teu naek darajat kumaha? Jelema bodoh jadi pinter, jelema salah jadi bener. Jelema pedit jadi bageur, goreng jeung dulur jadi akur, sok pasea jeung tatangga jadi tara. Naik darajat teh. Yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah. Naikna darajat teh geuning ku tingkah pola urang. Aye kitu mah geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, biheung naik-naik eta darajat. Nu aya ge ngadon di dinya we ngotok ngowo. Mata kabersihan jiwa, kaalusan hate di dieu nu nepi ka butuh dina agama. Laras ya? Heh, urang diajar, urang teu daé bersih mah ah jauh teuing, Pak. Urang diajar. Mi'raj. Nabi diangkir ku Allah teh deuk dipiwarang. Dititah naon? Dititah mupus dosa umatna. Kunaon? Ku salat. Sabar waktu 50 waktu. Deuk mupus dosa urang teh Pak ku salat 50 waktu. Jadi salat urang teh keur mupus dosa urang. Matak tong sok lalajo salat batur, da salat urang teh keur mupus dosa urang. Kahartos yeuh. Salat nu mana atuh nu bisa mupus dosa? Geus abot deui wae teh Pak. Hiji, salat teh aya syariatna, dua aya torekatna, tilu aya hakikatna, opat aya makrifatna. Mana salat syariat? Gerakan. Da teu mungkin salat takbir Allahu Akbar leungeun cicing. Teu mungkin sujud bari tarang teu sujud. Gerakan jasad itu teh ibadah secara jasadiah, ibadah secara lahiriah, maka disebut syariat dina salat teh awak miluan gerak. Cocok jeung nu ditangtukeun, takbir kaluhur, sujud ka hanap. Lamun eukeur salat kudu nempo pangsujudan, lamun assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Ieu teh salat syariatna awak urang ge miluan. Kadua, salat secara torekoh. Geus gerakanana dipigawe, maka salat teh kudu bijil jeung jiwa-jiwana. Jiwana kudu milu salat, lamun bacaanana alus, maka ucapanana ge kudu alus. Ulah bacaan salat alus, ai biwir ngaledek batur, ngahina batur, nyaci batur, berarti salat karek lahirna can salat jeung jiwana. Aduh, jero teuing. Berat, Lur. Heh nyeta ceuk kuring oge. Nu katilu, salat secara hakikatna rasa, Pak.
aing ngaran-ngaran rasa, kudu ngarasakeun capek batur, ripuh batur, bingung urang, susah batur, susah urang, sedih batur, sedih urang. Matak gamaran jelema nu salat tara pernah ngahina ka jelema salah, da inggis ku bisi urang ge leuwih salah. Jelema nu geus salat tara pernah ngahina ka jelema nu henteu, da urang ge pernah henteu. Nah, ari bapa pernah ngalaman teu salat? Ah, jujur hade gini. Bener hade atuh. Pokona well pokona mah. Ampun ya Allah. Rasana atuh rasana rasa salat ya. Rasa salat. Boga harta hayang zakat. Boga umur hayang manfaat, rasana rasana. Bahkan batur teu salat lain ngewa, Pak. Tapi bakal muncul sifat rasa, artinya karunya. Lamun jelema geus karunya kana teu salat, moal ngaledek, moal ngahina, tapi di deukeutan bisi maneh teu boga beas tah keur nyanguna, bisi maneh teu boga simut yeuh simutna, bisi maneh teu boga imah dipangnyeunkeun imahna, sok dalilan salat nu mana bakal digugu. Lamun diri dakwah heula ku jasana samemeh make dalilna, ari urang mah dakwah make dalil ai jasa henteu. Kumaha cek itu? Aing teh lapar lain titah salat. Ah geus berat deui wae, Pak. Sing sumpah. Nah ari bapa pernah ngajarkeun ka tatangga anu teu salat bacaanana? Pernah bapa nyumpingan ka bumi anu teu salat tuluy nyebutkeun syarat sah salatna? Lamun acan entong waka tutudinganan batur teu salat tuluy doraka, da urang ge ngajarkeun ge henteu. Ah. Berat teuing ah. Kieu we atuh nu simpelna mah. Hay ibu nyamper pangajian kanu osok kanu tara. Alus. Alus. Danu osok mah teu kudu disamper. Da osok. Justru tugas ibu mah lamun ibu osok pangajian geura samper teh nu tara. Heunah anu tara-tara disamper? Nah anu tara-tara disamper? Bandungan Nabi Muhammad dakwahna 23 tahun teu boseuneun. Iraha ibu ngajak tatangga nu tara tuluy diajak? Nyebutkeun bari henteu ngajak, ceuk ibu nyebutkeun datara, berarti suudon teh aya di urang. Ah, berat teuing, Mang. Berat teuing. Makrifatna, makrifatina salat teh urang geus teu ngarasa ibadah ka Allah. Taimar ada berat, Pak. Urang geus teu ngarasa ibadah ka Gusti Allah. Tapi urang ibadah teh keur diri urang sangkan disalametkeun ku Gusti. Nah ari Allah butuhkeun salat urang? Deuk salat deuk henteu da Allah mah mangsa bodo teu butuhkeun, Pak. Nu butuh perkara eta mah awak urang. Jadi salat teh geuning keur awak urang. Matak paingan sadoraka-dorakana urang, sabejat-bejatna urang, satebalik-balikna urang, tetep salat mah tong pernah ditinggalkeun. Sabab bisa jadi salat teh alat penyeimbang kana dosa jeung doraka manusia. Boa-boa ulah eureun ti nyanyeun kahadean, sabab urang teu apal kahadean nu mana nu bisa mupus dosa urang. Matak tong riren nyeun kahadean. Aya runtah tengah jalan piceun ka sisi, aya selang batur coplok pang menerkeun, keun kahadean sugan eta nu matak mupus dosa teh. Heuh nyaan ye. Kadona Isra Mi'raj adalah salat. Matak wayahna da urang mah dua sifat bakal beda. Kadang keur bener, kadang keur salah. Kadar keur daek, kadang keur kedol. Tong pernah diniatan deuk eureun tina ibadah. Sabab bisa jadi ibadah boworo mah bubuk nu gede, bahkan bubuk nu leutik ge Allah moal pernah teu nyatet kana perkara sanajan leutik. Ya. Kala itu jam sabaraha? Alah. Geus jam 10 leuwih. Siang keneh. Sedek geus peuteuh. Yey. Kuat nong trowelang. Nah, hayang nepi ka jam sabaraha, Ibu? Dua. Pek, Ibu we sorangan. Geus ah, nu terakhir. Salat subuh dina jempol. Salat lohor di dieu.
Salat asar di dia, salat maghrib di dia, salat isya di dia. Salatnya 5 waktu, tapi nilainya 50 waktu. Berarti salat nu 5 waktu nilai 50 waktu di mana tah? Dina salat subuh nepi ka lohor kudu anger perilaku seperti salat. Keur salat tungkul, maka bubar salat geuning mungkin katawadoan, tempo pare leuwih bencing, leuwih eusi, ta eta. Geus hese deui. Bacaan salat alus-alus, ini wajahtu wajhiya liladzi fatara samawati wal ardh. Aralus ucapan salat teh, atuh bubar salat ge ieu ucapan teh, tong nyerikeun batur, tong ngahina batur, tong ngaledek batur. Jadi salat dibawa kaluar salat. Sahingga jelema teh boga mibandana teh, "Heh salat. Salatku perbuatan gitu tah." Ayeuna ruku kieu ieu. Lamun ibu pernah ka Jepang, di Jepang jelema lamun aya pejabat, lamun ka jelema sok ruku, Pak. Ah eta kali kata garobai hai. Jadi nusok sholat teh kudu bisa ngahargaan batur, ngajian ka batur, batur ge bakal ngajian ka urang, nalika urang bisa ngajianan batur, tong ngarep-ngarep urang diajian batur, mun urang teu bisa ngajianan batur jentre nya naon deui atuh dina sholat. Assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Katuhu simbol kealusan, maka kenca simbol kagorengan. Tak iya nu berat mah Pak. Nu alus doakeun alus, nu goreng ka urang ge anger ngadoakeun mah kudu. Hese lurah. Salaki ibu beger. Awas ulah aya nu ngaminan ulah. Bisi kejadian. Salaki ibu beger. Kumaha doa ibu? Ya Allah, leahkeun manahna, jembarkeun hatena, balikeun rasa kacintana ka jisim abdi ya Allah. Doa alus teteh. Mun kieu ya, ya Allah, sing modar di jalan, sing katabrak, tah eta mah doa goreng. Sedengkeun tuntutan Allah ka jelema nu sok salat, nu alus doakeun alus, kajen batur goreng ka urang, urang mah ngadoakeunana kudu anger alus. Alah abot Pak. Sing sumpah abot abdi oge di lembur ngadamel pan saung tahfid 2H ya saung tahfid di sisi sawah di tengah-tengah ngadamel balong sepuh brek weh lauk sakintal geus aya meureun 3 bulan teu hayang melakan deui naha saban aya semah mental lauk weh. Kumaha doa kuring kajal menusuk barang penta atuh cing tehek melak lain haben menta. Berarti secara teu langsung kuring teh assalamualaikum kakatuhu can bisa assalamualaikum kakenca. Meureun bapak ge ngaraoskeun nya bab eta nya. Heu akur. Aduh ampun ya Allah paingan urang teu jadi nabi nya banyak. Eunah kieu geuning mun kalakuan teh. Paingan urang teh dipilih ku Gusti Allah jadi jelema sukses atuh Pak. Eunah urang mah sukses kumaha disiksik melik sulit ati di aya dina hate atuh. Nyari Allah butuhun jelema sukses ku sisik melik dan teu atuh. Asli eta. Ah, matakeu urang sadar re urang paingan teh dipilih ku Allah Pak. Paingan urang hampir teu wawuh jeung Gusti Allah. Da urang mah wawuhna jeung kagoreng patutan batur atuh. Geus tah hirupna nepi ka dinya heula. Jadi ternyata salat teh bangga. Salat teh hese. Ulah pernah eureun. Sabab rahmat Allah datang ka jelema anu teu pernah hayang eureun. Heuh atuh meureun urang mah salat teh meunang-meunang rahmatna. Jadi sinyal ka Kangjeng Nabi, urang salat buktina umat Nabi Muhammad adalah salat. Heuh kadang eta osok salah, kadang eta akhlak urang kurang bener. Tapi sholat teh pan keur mupus kana akhlak anu goreng sehingga aya sinyal ka Rasul. Ya Rasul, abdi nu hayang meunang syafaat teh mana buktina? Iya ya Rasul, abdi nu netepan. Jadi sholat teh sinyal ka Nabi sebagai umatna Kangjeng. Ah, ngeusan. Alah, capek Bu. Geus rada peura ya. Gimana Pak? Alah tong maksa lah teu kuat. Hmm.
Ada aqua, lamun tunuh sana minum heula ge, anger nginum-nginum tunuh-tunuh. Ya tunuh mah ku sare lah. Ibu sing sarehat. Bapak sing sarehat. Para ustad, para astatid di dieu sing paranjang yuswa. Sing pararek milik, sing dareukeut rezeki. Ibu datang ka dieu teh deuk neangan kaalusan lain. Kaalusan mah sumberna ti Gusti Allah. Kagorengan mah sumberna diri sim kuring. Matak isuk tepek caritakeun kaalusan da memang ti Allah. Lamun isuk nyaritakeun kagorengan kuring, berarti datang ka dieu teh deuk neangan kagorengan. Pan urang mah pangajian teh deuk neangan kaalusan. Ari alus mah sumberna ti Gusti Allah. Mun goreng sumberna ti awak kuring. Matak isuk tepek caritakeun nu alus, dan nu alus mah ti Gusti Allah. Ngan lamun isuk nyaritakeun kagorengan kuring, berarti bapa nancleb 2 jam di dieu teh ngan sakadar neangan kagorengan dewek. Ah, lieur lur ah. Apunten nya. Apunten nu ka suhun hampura nu katedah, para pemuda di dieu sing repeh rapi atau DKM, Pak Kades utama sing sehat, Pak Kades sing panjang yuswa, sabab ngajalurkeun dina pamarentahan teh ku jaman ayeuna uduh capekna luar biasa. Pala putra pala putri urang ge sing soleh tur solihah, atuh doakeun kuring ge Pak da ieu teh dina raraga duduluran. Mun pa DKM meureun ka kuring ngaku adi, mun pa Kades ka kuring ngaku murid, heuh bapak-bapak ge, sok we ka kuring rek ngaku dulur ge teu nanaon. Bisi bapak ka Cimaung, ah cenah hayang nyimpang yeuh ka si gerhana, heuh pek-pek. Moal burung dirawu di pangku atoh we, sabab musuh hiji dunia heurin babaturan 1000 ternyata dunia teh heuh kitu. Musuh hiji dunia teh heurin babaturan 1000 kurang kene. Anapun kuring aya kakurangan, heuh kudu dimaklum, da bapa ge hirup teu sampurna, pan. Sakitu ah nu kapihatur. Bobo sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana, paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampur anu katedda, luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang, sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan, kembang senetik senebaran sari. Tutup lawang si gotaka. Aku luqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur ala ni'amillah acara dikawit di akhir parantos sukses kalayan ada kelancaran mudah-mudahan memberikan ku pangarsa Ustaz Neme moga-moga urang tiasa ngamalkeun kalayan moga-moga urang sing janten jalmi anu langkung saya moga Allah subhanahu wa ta'ala. Hapunten kepada panitia, para tamu, para ajengan, para santri mangga supaya setiasa diarahkan heula piwarang taruang heula saya aya pangitan nya para santri, para tamu di luar RW mangga sadayana dihaturanan saaya-aya panginten hapunten anu kasuhun sing kuring atas nami pengatur waktu penata acara hapunten bilih aya acara kirang raos dikabeh di akhir